Coyoh, lain rek nanyakeun hasil konten teh Oyoh teh menang naon wae jeung Mantin teh. Alhamdulillah mah geus kabeuli beas, kabeuli cengek, kabeuli asin, alhamdulillah. Ceu, abi mah dapur ngebul, biwir ngebul. Bye. Tin maneh mah lain dapur ngebul meureunan, bool maneh mah nu ngebul. Urang eleh ku urang, urang geus kabeuli imah, kabeuli motor, kabeuli mobil. Meledak. Ari maneh karek dapur ngebul tarasi tarang aki mah ah, eueuh ti dituna ah. Nu bener mak, geus kabeuli imah, kabeuli mobil, kabeuli sagala, ari urang henteu ukur cengek jeung tarasi. Bener yo, urang mah tara ngabohong wayah kieu. Urang mah ieu teh bener-bener ngan keur latihan ngomong jeung ngahayal sugan jadi kieu. Bye. Wah edan, hanas didengekeun. Ah, itu hayal. Bye. Ah, ini wae. Ayo ayo eta gerobok urang sih mah kadekeun bang dibawa. Ah, rek dibawa we ku aing mah. Bye.